teh pasti ngaranna ku jelema, mana can lepas ti panganan makhluk. Kunaon can lepas ti panganan makhluk? Sabab can bisa fokus kana panganan Allah. Ya, baper teh kan babarian kecewa, babarian nyeri hati, gitu kan baper teh? Nya? Kunaon teh baper? Sabab mana fokus kana panangan jelema. Coba fokus ka panangan Allah coba. Jadi kieu, lamun jelema fokus ka panangan jelema, misalnya jelema masih keneh fokus ka panangan geus diyakini teh jelema teu fokus ka Allah eta. Tapi lamun jelema geus fokus panangan ka Allah, geus bisa fokus ka panangan jelema. Maka urang geus bisa can fokus hayang meunangkeun panangan Allah. Tinggal rasakeun ya lamun babari baperan, tah berarti eta can fokus ka Allah. Dan geus fokus ka Allah mah pananganna husu ka Allah misalna. Disebut kumaha ge, kumaha fokus ka Allah ya. Tadi teh lamun sok sadayana aya jelema nu ngahinakeun, aya jelema teu resepeun, membenci sajabana, mana mau baper? Ya, ini mah hayang menang panangan ti Allah, hayang menang ridho Allah, hayang pujian ti jelema, tuh fokus ka Allah. Baperan mah kitu. Moal. Ngan kulantaran can nepi hate-hatena kana panangan Allah, tadi teh ngawinna kedul. Cakap aya jelema nyeri hate. Leweh, curhat ke sana ke situ, dina chattingan, wah pokokna mah masalah urang teh kanyahoan ku sanegara. Pun pokoknya setiap rasa harus tertuangkan dalam status. Kan sekarang. Tah, geus diyakinkeun kumaha fokus ka panangan Allah, mana ge aya dipandang we ku jelema. Jadi diajar lepaskeun ti pandangan Allah ku cara ulah hayang menang pandangan. Ieu mah like ya, komen, tolong ini ya, subrek. Eta kan pandangan ti jelema eta teh. Eta teh. Hari ini sekarang lagi nyobek leunca nih. Aduh, aing mah. Ini lagi bikin sambal pakai jahe, guys. Ayo, tinggal lagi di sini nih gitu. Teh teh jelema-jelema anu hayang meunang pandangan ti makhluk. Nah, ketika hayang meunang pandangan makhluk, otomatis semua kapanggih pandangan Allah. Matak tundukan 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 deh. Ah, tundukkan pandanganmu dari ilmu gemerlapnya dunia, maka kau akan menemukan indahnya Sang Pencipta. Rek kumaha manggihkeun kaindahan Allah, lamun urang masih hayang manggihkeun kaindahan salian ti Allah. Kaindahan pandangan, kaindahan pujian ti batur, keprokan ti batur, like ti batur, subrek ti batur. Lope, emot lope pandina. Like gitu kan. Rek kumaha manggihkeun indah menang pandangan ti Allah atuh. Hayang pandangan ti makhluk wae. Coba leungitkeun mah eta. Geus ulah kituan. Tak sok aya geuningan. Naon para aulia Allah mainna geuningan. Kadang sare di got nya, kadang mulungan sampah, kadang naon teh ngalakukeun perkara kira-kira batur dihinakeun sabab nya memang itu jawaban ngaleuhikeun pandangan ti sehingga bisa panggih ke pandangan Allah. Paham teu? Jadi cara menghilangkan baper adalah tong hayang meunang pandangan ti makhluk. Geus ulah main naon teh? Sosial media. Sosial media lah. Guys, lagi mau undangan nih, kira-kira kerudungnya mana yang pantas ya? Pasti baperan ya kan begitu mah. Ini liper mau ya yang koneng. Aduh. Nah, jadi mun hayang baperan ulah yang paling si fokus tadi nya. Jadi mun kieu we mun kudu baperan tadi teh lah kayak cara tadi si fokus hireum ka Allah saengga pandangan ka Allah kabuka. Kalau geus pandangan ka Allah kabuka moal baperan kan.